Baharil Kutub yang kedua, yaitu Salalimul Fudalah, yang insyaallah akan dibawakan oleh Ustaz Abdul Rahman. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ugliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun yang saya muliakan, para kiai yang sudah menyempatkan waktunya untuk mengikuti program pengajian MUI bulanan, wabil khusus pada guru kita sekalian, Bapak Kiai Endang Muhyiddin selaku Ketua MUI Desa, Bapak Kiai Husain pimpinan Pondok Pesantren Al-Isakiyah yang ada di wilayah Putat Nutug, ada Bapak Kiai Sirojulin, beliau dari Kuripan, kemudian para kiai yang lainnya yang mohon maaf tidak bisa saya sebutkan satu persatunya, insyaallah tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim kami. Juga wabil khusus kepada Ketua MUI Kecamatan Ciseeng, Bapak Acep Tisna serta jajarannya. Juga wabil khusus kepada DKM, Ketua DKM Masjid Al-Hikam yang saya hormati, juga para aparatur pemerintahan desa yang diwakili oleh Bapak Sekdes, serta para RT, para RW yang biasa hadir di tempat ini. Alhamdulillah, pertama-tama marilah kita sampaikan puji serta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena atas kudrah dan iradahnya Allah Subhanahu wa taala sehingga kita pada hari ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadiri acara pengajian MUI. Mudah-mudahan ini bukti, salah satu bukti daripada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita termasuk orang-orang yang dikehendaki menjadi orang yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Juga salawat serta salam semoga kita sampaikan kepada baginda kita, Nabi kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabatnya, para tabi'in, para alim ulama, dengan harapan semoga kita mendapat syafaatnya di yaumul jaza nanti. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin sekalian, dalam kesempatan ini saya dapat tugas untuk melanjutkan pembacaan kitab Salalimul Fudalah. Saya akan baca dulu nazamnya halaman 14. Bismillahirrahmanirrahim. Man rama ay yasluk tariqal awliya falyahfadan hadil wisaya amila. Utlub mataban bin nadamati muqli'a wa bi azmi tarki dhanbi fi mastaqbala wa bara'atin min kulli haqqil adami wa li hadhil arkani far'a waqmila. Logatan sebentar. Man rama, man siapa orang, man utawi sapane wong, bahasa Jawanya. Man siapa orang iku rama bermaksud man ayas luka menempuh, ayas luka menempuh tariqal aulia kepada jalannya para wali. Falyahfadanna, tadi baca falyahfadan karena ya nazam ya darurat mungkin ya.
Falyahfadhanna, maka hendaklah benar-benar menjaga man hadil wisaya, akan ini beberapa wasiat, amila, halnya mengerjakan man akan wisaya. Utlub, tuntutlah oleh kamu, carilah oleh kamu, mataban. Ini mataban ini segatnya mungkin masdar atau sim zaman, simakan, saya kurang paham nih ya. Mataban kalau dibikin isim makan berarti tempat taubat, tapi sepertinya yang dimaksud adalah pekerjaannya. Utlub, tuntut oleh kamu, mataban, penggawaian tobat. Kalau orang Jawa biasanya begitu. Atau gon tobat. Bin nadamati, kalawan getun. Tahu getun? Nyesel. Muklian, hale wong kang bedol. Orang Jawa begitu. Halnya orang yang mencabut. Wa bi azmit tarkid dzanbi, dan dengan berazam meninggalkan dosa, fi mastaqbala, pada waktu yang akan datang. Bima, pada waktu, istaqbala, kang bakal datang opoma. Wa baraatin, dan lebaran. Atau lebaran Idul Adha, lebaran Idul Fitri ya. Bara'ah itu membebaskan diri ya. Min kulli haqqil adamiyyi, dari setiap hak bangsa Adam. Walihadihil arkani, dan kepada ini rukun-rukun, far'a, maka menjagalah kamu, waqmila, dan menyempurnakanlah kamu. Ini asalnya waqmilan, membuang nun taukid khafifah. Salah segitu dulu ya. Para jamaah sekalian, dalam kesempatan ini saya mendapat tugas untuk membaca kitab Salalimul Fudhala. Kitab ini adalah kitab yang bercerita tentang masalah thariqah, ya, perjalanan thariqah, ya, walaupun hanya sekedar pengantar ilmu thariqah sebetulnya ini kitab ini ya. Jadi tadi sebelumnya kita sudah mempelajari ilmu fikih. Karena ilmu yang harus kita pelajari itu adalah 3 kitab, 3 ilmu. Yang pertama ilmu aqaid. Ya, ini harusnya pertama kali dikaji adalah ilmu aqaid. Sesuai dengan kisah datangnya malaikat Jibril menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal yang ditanyakan oleh malaikat Jibril kepada Nabi adalah tentang masalah keimanan. Tentu kalau bicara keimanan maka kaitannya adalah dengan ilmu aqaid. Hal yang kedua yang ditanyakan adalah tentang masalah Islam. Ketika bicara Islam, maka yang berkaitan dengan ilmu tersebut adalah ilmu fikih. Dan yang ketiga yang beliau tanyakan adalah tentang masalah ihsan. Mahwal ihsan. Apa itu ihsan? Ketika berbicara ihsan, maka yang dibahas adalah ilmu tasawuf atau pengamalannya yang disebut dengan thariqah. Para jamaah sekalian, di dalam bait-bait sebelumnya diceritakan bahwa seorang pengamal thariqah ini tidak lepas daripada amal syariat. Tidak akan lepas daripada amal syariat. Hatta dia sudah mencapai derajat seorang wali pun tetap berkewajiban untuk menjalankan syariat. Bahkan seorang nabi pun tidak gugur daripada menjalankan syariat. Maka dalam kesempatan ini diperkuat dalam bait ini, man rama ayyasluka tariqal auliya, siapa saja yang ingin menempuh jalannya para wali. Ini sebagai bukti bahwa kita ini katanya termasuk orang-orang yang mahabbah dan cinta kepada para wali. Tanda bukti orang cinta kepada Nabi menjalankan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tanda bukti kita kepada cinta kepada para wali, maka kita menjalankan amalan yang dilaksanakan oleh para wali tersebut, gitu ya. Man rama ayasluk tariqal aulia, siapa orang yang ingin menempuh jalan para wali, fal yahfadhanna hadil wisaya amila, maka hendaklah ia menjaga, memperhatikan, dalam arti dia mengamalkan wasiat-wasiat yang dipesankan oleh para ulama ini, ya. Yang jumlahnya katanya ada 9, tapi tidak disebutkan sekaligus, diceritakannya satu demi satu, gitu ya. Di antaranya minha, di bawah itu ada minha ay al-wisayat tis'ah at-taubat. Di antara wasiat-wasiat atau pesan-pesan yang harus dilaksanakan oleh seorang pengamal thariqah, katakan thariqah itu ada 3, ada thariqatul ulama yang kita kenal dengan thariqatul fuqaha, ada thariqatul ulama aulia yang kita sebut dengan thariqah mujahadah, atau thariqah dzikir, ya. Ada yang disebut dengan thariqatul mahabbah, ya. Atau thariqatul hamdin wasukrin. Ini masing-masing memiliki memiliki aturan masing-masing, gitu ya. Tapi dalam masalah wasiat yang 9 ini, sepertinya ini berlaku untuk semua thariqah, gitu ya. Baik thariqatul ulama atau thariqatul fuqaha, baik thariqatul aulia atau thariqatul dzikri atau thariqatul mujahadah, ataupun termasuk thariqatul ahmadiyah al-muhammadiyah yang disebut thariqatul hamdin wasukrin tadi. Terangan dalam kitab Bughyatul Mustafid, ya, silakan dibaca. Di antara wasiat tersebut ada 9, wahia at-taubah. Yang pertama adalah taubat. Wahia salah satu aksamin. Katanya taubat ini terbagi kepada 3 bagian, ya. Awaluha at-taubah, namanya taubah. Berarti pekerjaannya sama, tapi namanya berbeda karena dilihat dari si pelakunya, gitu ya. Awaluha at-taubah wa awsatuha al-inabah wa akhiruha al-aubah. Yang pertama disebut taubah, yang tengah-tengah disebut inabah, yang akhir disebut al-aubah. Mana perbedaannya? Paman taba khaufal uqubati bahwa sahibut taubah. Siapa yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala karena takut akan siksa daripada Allah. Tadi mungkin karena merasa punya dosa, kesalahan atau kehilapan, sehingga dia taubat tersebut dia kerjakan karena memang takut akan siksa daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang begitu namanya disebut sahibut taubah, ya, pelaku taubat, ya. Yang kedua, waman taba roja al-masubah bahwa sahibul inabah. Siapa yang bertaubat tapi bukan karena takut siksa. Apa yang dia inginkan? Ingin dapat pahala, ya. Dia melakukan tobat itu ingin dapat pahala. Kenapa? Karena yakin tobat ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Di balik perintah Allah ada janji pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia laksanakan karena untuk mengejar upah pahala tadi. Maka yang seperti itu disebut sahibul inabah. Yang ketiga, waman taba khifdon, waman taba khifdon au qiyaman bil ubudiyah la raghbata fis sawab wa la rahbata minal iqab bahwa sahibul aubah. Yang ketiga, ada orang yang melakukan taubat tapi dasarnya bukan karena takut siksa dan bukan karena ingin dapat pahala. Apa yang dia maksud? Ingin melaksanakan terhadap ubudiyah, ya. Dia ini sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Layaknya seorang hamba
adalah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh tuannya, baik tuannya itu mau memberi upah ataupun tidak. Yang jelas ini semata-mata dalam rangka melaksanakan perintah. Yang seperti itu disebut sahibul aubah. Ya. Nah, di mana kita? Ya terserah kita masing-masing mau di posisi yang mana, itu ya. 3 posisi tersebut bisa kita posisikan masing-masing. Untuk bab selanjutnya adalah utlub mataban bin nadamati muqli'a wa bi azmi tarkiz dzambi fi mastaqbala. Salalimul Fudala halaman 15. Utlub ayyuhal mukallab mataban. Cik Sunda mateangan ku anjeun, he jalma mukallab. Mataban tempat taubat atau pagawean tobat. Hala kaunika mutalab bisan bin nadama. Tingkah ayakna anjeun bari ngalakuan kalawan ngalakukeun kana nadama. Artina dina ngalaksanakeun tobat teh pagawean anu kahiji nyaeta an-nadamah, penyesalan. Aya nyesel teh pagawean naon? Pagawean hate. Pagawean hate. Nyesel teh pagawean hate. Hate ngarasa nyeri. Hate ngarasa nyeri. Eta ngaranna nyesel. Nyesel kabogoh pegat. Hate nyeri, perih gitu. Ieu mah nyesel naon? Nyesel ku sebab urang umpamana ngalakukeun kasalahan alama fata minal umri fil mukhalafat, atas perkara anu katinggalan dina saumur dina umur urang, dina waktu dina umur urang fil mukhalafat, dina perkara anu nyulayaan kana parentah Allah Subhanahu wa taala. Umpamana urang boga dosa ku sebab teu ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala, dosa teu salat, dosa teu puasa, dosa teu zakat, dosa teu haji anu geus wajib mah, atawa ngalaksanakeun hal anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala, ya. Dosa urang hianat ka batur, dosa urang ngalalaorakeun kana parentahan Allah, dilaksanakeun nama ngan bari lalaora, ngan bari kapaksa. Nah, eta pagawean dosa. Nah, eta pagawean anu kitu kurang disesali. Kurang disesali. Hate urang nyesel. Hate urang nyesel. Jadi anu kahiji termasuk rukun taubat teh nyaeta ayana panyeselan, nyesel dina hate urang. Anu selanjutnya wahala kaunika muklian anil dzanbi, dina kaayaan anjeun muklian nyopot tina pagawean dosa. Lamun emang dosa eta keur masih keneh digawean ku urang, begitu urang nyesel langsung aya sikap ti urang ninggalkeun eta pagawean dosa tersebut. Atawa henteu keur digawean mah ngan geus aya rencana bulan hareup atau minggu hareup aya jadwalna deuk digawean deui. Nah, nalika nyesel tadi aziman alal audi ilaihi, berajam pikeun ninggalkeun ngabalikan eta pagawean dosa. Ku jalan bi antatrukahu wa taquma fil hali ala ahsanil halat, ku jalan ninggalkeun eta pagawean dosa jeung hudang sanalika kalawan tingkah anu leuwih hade. Berarti eta nu kadua. Syarat kahiji tadi ayana penyesalan. Anu kadua ambil sikap ninggalkeun eta pagawean dosa. Wahala kaunika mutalabbisan bi azmi tarkiz dzambi ma ista. Oke, berarti masih bagian nuka dua. Ya. Berajam untuk ninggalkeun eta dosa saumur hirup. Pokona mah harita keneh dieureunnan,
nu aya rencana bulan hareup teu dijadikeun, bahkan berencana saumur hirup eta pagawean dosa teh moal digawean deui. Itu wa ajmi alla ta'uda ila syai'in min qabihil adat, ya, jeung berajam moal balik deui kana perkara-perkara anu mangrupa kebiasaan anu goreng. Datang bertilunya, hiji nyesel, kadua nyopotkeun ninggalkeun sekaligus, katilu adalah berajam pikeun ninggalkeun eta dosa. Anu kaopatna syarat tobat teh wahala kaunika mutalabbisan bi bara'atiz zimmati min kulli haqqin adamiyyin. Jadi ngabebaskeun diri, berusaha membebaskan diri dari hakul adami, ya, tanggungan tina hak adami seperti harta ataupun kisos. Berarti ieu kaitan jeung anu kaopat, syarat anu kaopat di mana-mana pagawean eta dosa teh berkaitan jeung hakul adami, maka kudu aya usaha ti urang pikeun ngabebaskeun eta hak tadi. Aidza talaqa bittaib haqqun li adamiyyin, ini ya, usturita tabri'atuhu, itu di mana-mana, ya, berhubungan jeung jalma anu tobat tadi hakul adami, maka disyariatkan tabri'atuhu, ya, berusaha membebaskannya. Maksudnya tadi ngabebaskeun tina eta dosa. Ku jalan apa? Bi ayyu adiyal mala in baqiya. Ku jalan lamun harta batur, ya, harta batur ku urang dicokot, direbut, ku jalan hianat, atau mungkin baik dina hasil urang, penghasilan urang aya hak batur, tapi salila ieu ku urang tara dibikeun kanu boga hakna. Maka nalika eta hak atau harta tadi masih kene aya, maka ku urang kudu dibayarkeun bi ayyuadiyal mala in baqiya, ya. Anu kadua wa yagrima badalahu in talipa. Tapi lamun ternyata hak batur tadi atau barang batur anu aya diri di urang tadi, barangna emang geus eueuh, geus hancur, geus beak, maka urang siap ngagantina, kudu siap ngagantina. Anu selanjutnya aw yastahillal mustahikka liyabriahu, atawa minimal urang berusaha menta dihalalkeun ka jalma anu boga hak tadi, ya. Tadi antarana persyaratan tobat. Jadi kesimpulanna persyaratan tobat teh aya 4, hiji penyesalan, kadua ninggalkeun eta pagawean dosa sakaligus, katiluna berajam moal ngulang-ngulang deui eta pagawean dosa, kaopatna nalika eta pagawean dosa berhubungan jeung hakul adami, maka urang kudu berusaha ngabebaskeunana. Wa hadhil arba'atu, cenah di bawah dihandap baris terakhir, tusamma arkanan lit taubati. Ia anu 4 tadi disebut rukun-rukun taubat. Wa sammaha ba'duhum surutan. Bahkan sebagian ulama menyebut adalah syarat. Jadi kalau syarat berarti di luar pagawean. Kalau rukun bagian tina eta pagawean. Ya, terserah namanya. Qala al-alamatu Ibnul Imbad wa surutut taubati al-madhkurati ma'khudhun minal Qur'an. Persyaratan tobat anu eta disebut tadi dicandak tina Al-Qur'an. Panadamu madhu ma'khudhun min qaulihi ta'ala. Hiji masalah nadam, penyesalan diambil tina dauhan Allah Ta'ala, walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim, ya. Wadzalika, katanya inti dari ayat tadi, li'annal abda idza adnaba dzanban, karena hiji hamba di mana-mana ngalakukeun dosa tuluy wa dzakarallah, ingat Allah, ya.
Ingat Allah. Nadima ala ma fa'ala, nadima ala fi'li ma yastaujibul uqubah. Eta jalma ngarasa nyesel tina migawe perkara anu ngawajibkeun kana siksa Allah Subhanahu wa taala. Eta disebut nadam. Kadua wal ikla wal azmu, sementara ikla nyopot jeung ngajam pikeun ninggalkeun ngabalikan waradul madlamah, termasuk ngabalikeun perkara anu hasil zalim tadi, mustafaddun min qaulihi ta'ala, diambil faedah tina ucapan Allah taala, walam yusirru ala ma fa'alu. Ayat walam yusirru ala ma fa'alu, jeung eta jalma hanteu terus, isra teh terus istiqomah, walam yusirru ala ma fa'alu. Nan sebabna li anna man lam yaqla minadz-dzanbi, karena jalma anu teu nyopot tina pagawean dosa, musirrun alaihi, berarti eta jalma terus ngalakukeun eta dosa. Waman aqla'a wa azama alal awad, aya jalma keur harita mah enggesan eta pagawean teh, gitu sadar teh enggesan, ngan masih kene berajam, teu ayeuna ge sugan kemah, boga niat kene teu ayeuna teu bulan hareup, atau tahun hareup, ya masih berajam ngabalikan eta dosa. Walakin amsaka ma gosobahu masalan, ya, wa kadaman azama ala tarkil awad, pagawean dosa ditinggalkeun jeung berajam moal ngulangeun eta pagawean dosa, ngan barang-barang hasil gosobanana teu dibalikeun, ya hak-hak baturna kumaha teu dibalikeun, ya walam yarudahu fahuwa qad asarra ala ma fa'ala, maka eta jalma oge kaitung jalma anu terus ngagawean eta dosa. Artinya tadi, jadi lamun dina hakul adami salian urang nyesel terus urang ngeureunnan oge termasuk hak-hak adami, hak-hak batur anu aya dina leungeun urang, anu aya dina kantong urang, maka ku urang kudu dibalikeun sebagai bukti bahwa urang teh bener-bener eureun tina eta pagawean dosa. Nah sakitu dina ieu kesempatan anu kaitana jeung masalah tobat, mudah-mudahan urang diparinan taufik ka Allah Subhanahu wa taala bikin ngalaksanakeun ieu taubat, sebab taubat teh wajib ka sakabeh jalma dina setiap waktu, sebab diri urang teu aya jalma anu lepas dina pagawean dosa, sehingga kewajiban dosa wajib ku urang dilaksanakan dina setiap waktu. Sakitu akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.